Puterkan kieu. Puterkan. Oh. Ah, heeh. Anjir. Duit tempo. Ah. Capek anjing. Anjing. Girerap bakal. Jadi kawan habis dibubutin, habis dicabutin bulunya. Tuh ini delerap kawan, mana artinya gurilamnya. Hama tinggal hama. Hama tapi nginahnya. Aduh, tinggal kawan tuh. Alah. Pas deui goblok. Cing. Lepas deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Mang Ian. Mang Ian hari ini mau hunting kawan, mau hunting bareng Mang Dulur nih. Kawan-kawan udah tahu Mang Dulur kan, Mang Nanang. Nah, ini Mang Dulur. Mang Dulur. Ini Mang Haji Kemang, ini Mang Deni kawan. Nah, ini burungnya. Dia mau ajarin. Haji Kemang lagi kebingungan, dia kelupaan bawa klop, klopnya di motor. Oke kawan, kita siap-siap dulu, nanti kita lanjut hunting kawan di sini kawan. Ayo kawan, kita mulai berburu kawan. Haji Kemal udah duluan, udah gak sabar. Ini Mang Dulur sama Bebe, tuh Bebe dibawa sama Mang Dulur, Mang Deni. Ayo kita mulai huntingnya kawan. Aduh, tiga bros eh. Tapi sebelum berburu, kita berdoa dulu kawan. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Buat semua buruan yang didapat sama Niken. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kawan. Aduh. Eh. Ken, Ken. Ayo. Ngejar burung cerecet kawan. Dicip padi. Up. Ayo. Ken. Morgan ngejar barusan kawan, tapi nggak kena. Menariknya ke sana kita susul kawan. Ah. Cuacanya dingin kawan, jadi si aduh, anjir, aik diudageun. Aya keneh jigana meuy. Sini kan geus katahan kieu mah geus eh, kacau kira eh. Sarek. Sarek mudag bieu, katahan. Kawan. Yuk, naik. Up, naik. Tuh, enaknya Niken tuh gini, kawan. Dia kalau dapat prey itu dibawa ke ini, dibawa ke glob. Kita tukar, kawan. Lumayan dapat apa namanya teh, mata merah. Pasin. Udah dapat mata merah, kawan, tikusan. Ya, lagi sini. Ken. Ayo.
lagi. Alhamdulillah kawan, dapat poin. Nah, kawan, kita cari lagi kawan. Ayo waris-waris wae mata merah gerak. Aduh, mocel kawan. Mocel. Mocel kawan, aduh. Jadi cuacanya mendung kawan. Kalau mendung tuh gisel tuh rada kurang gimana gitu. Dingin merenya. Kurang greget jadinya. Bagus tapi. Alhamdulillah. Cuman kurang greget aja kawan. Kurang pol gregetnya. Kita cari lagi sebelah sini kawan. Tita Radi, cai boga cai ay cai kene? Boga cai, rako ke awas sedona. Anjir, barareak, ay ngaus kaning iya. Beak, eh, meli meli meli. Ma duit. Oh, ma duit, aji sarua inginan duit tinggalan tadi di imah. Mau duit mang Deni? Gak mau duit? Duit beak. Rako ma aja. Ay perlu cai. Ay yang minum beak cai na. Ay nu abi mana tadi mang dulu? Beak, beak. Astagfirullahaladzim. Tama rawat duit coba geraji. Oh, tinggalin sarua. Anjir, kumaha itu? Hah? Ah, warung mah deket eta bedingnya tuh warung itu tuh nu nya mobil bodas. Bae eta mang dulur ngaladaun mesura sina sulap. Ngaladaun ngala mang dulur. Coba. Aing haus jaba lapar. Coba ngaladaun ngaladaun. Oke di bere mandar ieu. Ka mandarna loba kalem. Mandar mandar menang loba. Aya. Aya. Aing menang 7. 7 anjir. Mang Deni sabiji. Dua. Orang menang hiji euy, kan menang hiji urang. Lah jadi duit ya. Tangis lah mah. Hah? Ih maksudna kumaha? Jieun duit urang urang duit. Kemarin hayang eta cai ini. Lain cenah Mang Deni bisa nyieun bisa daun jadi duit. Cobaan we nya. Cobaan Mang Deni. Cobaan. Deketkeun ieu nanya. Deketkeun nya. Heueuh, tuh boga duit. Tuh mah duit tuh kosong-kosong kawan. Kosong-kosong.
Ah, ditilep. Tilep. Tilep kan lagi hongko. Oke, terus? Tilep deui. Jadi kayak bisa nurutan. Jadi subscriber teh bisa dan nurutan, tapi kudu kerkayan daruratnya. Kerkayan darurat. Darurat, namun teh darurat mah bisa. Puterkeun kieu. Puterkeun. Anjir. Jadi duit tempo. Capek anjing. Hebat Bang Deni bisaan euy. Kan kudu keur kayaan daruratnya. Ya, daunna bebas, daun naon wae. Bebas daun naon wae, cuman keur darurat mah. Keur darurat bisanya. Lamun teu keur darurat moal bisa. Moal bisa. Jampena kumaha? Aya jampena teu? Simsalabim, abah kata bro. Atuh main ta urang astagfirullahalazim. Dua mana dibayakeun asih kumaha deh? Pulangan anak keur ieu, keur meuli mandar kayaknya. Pulangan anak keur meuli bumbunya. Oh, keur meuli bumbu. Mie no. Urang balado. Urang balado, balado mandarna. Mandar tuh. Mandarna cang urang balado. Mandarna cang balado. Mandar aya. Pulangna balikeun bumbu pulangna. Tarik di balado kabeh ada kulkas pinuh kene. Pinuh kulkas pinuh. Alhamdulillah. Tuh geus balado. Kita balado, kita balado saja. Siap. Tuh, berarti poe ieu teh meunang mun ditotalkeun mah kabehna aya 15 leuwih, 16. Oh, jeung nu sini kenya. Heeh, 16 kabeh, kabehna. Jeung sana ana mah has pinuh mah dagang. Alhamdulillah. Oh, ieu hasilna ieu geus dibikeun tuh. Jadi sekarang kita lanjut masak-masak kawan, hasil buruannya kawan. Untung ayam Mang Deni euy haus, aduh katulungan deh, kita minum dulu kawan, aduh haus euy. Lain kamarana heula. Ngebaso heula. Asa udah dipanarek masak manar. Udah lapar teh kuat. Duit tina daun tadinya. Heeh. Anu urang mah parae manar parae euy dipasak ge. Oh iya iya halirup ieu iya. Mana mana? Ka. Ai anu parae mah lamun di lamun dipasak teh sok nyarebut haram-haram wae euy. Moal ka di bismillahan atuh. Tuh. Tah ieu anu halirup mah ieu. Oh, halirup ieu mah anu Haji Kemal mah ieu. Menta ka yeung pala beus. Menta. Tuh. Kurang kan digoreng rek di balado. Rek di balado. Kalau boke nih ambil. Lu kamari kita ngabalado kawan. Halo. Oh. Mang Den dapat 2 TA, hirup keneh nu duana? Hirup. Hirup. Dua hirup. Hirup gitu. Oh, hirup. Oke. Okay. Anjir si Morgan ieu. Kang balado. Ngababad kieu si Morgan. Opat. 5 halirup kabeh si Morgan. Halirup. Aya nu paeh tah, deui? Aya. Diparapkeun meureun nya. Parapkeun engke tadi diparapkeun. Genep. 7 jeung tadi. 7 jeung tadi. Nu paeh. Ieu mah deui. Anu mata merahna tah ieu. Tuh mata merahna eta. Tuh. Mang dulur we ieu we tuh keur barok. Nya nu leutik we. Tah ieu we ieu hasil akhirna teh. Akhirna tah. Deui tingali. Mana? 2 ieu. 2 Supuspa 2. Es digoreng eta. Halirup. Hiru. Onjir balurung gitu. Ayo kedua-duna nak goreng nak tu depan bere tu. Iya iya. Iya iya pulangan. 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 Iya sama lah. Eta yang ke kalau iya orang kali tu kan lah tu. Ini tas orang balado. Balado. Aduh selap tadi bisa kene. Mana pesona? Ayo. Oke kawan, sekarang kita sembelih dulu beberapa ekor lah. Kalau semuanya mah kebanyakan, beberapa ekor aja kita sembelih kawan. Pokoknya membuktikan bahwa anu digoreng teh hidup kan. Bahwa yang digoreng teh, yang dibalado teh yang masih hidup kawan. Kalaupun sebetulnya sih kalau yang hewan buruan hasil buruan itu ya halal sebetulnya untuk dimasak kawan. Cuman banyak juga yang bilang Mang Ian haram nih. Yang suka dimasak sama Mang Ian mah yang masih pada hidup kawan, jadi disembelih gitu kawan. Kita pilihin dulu kawan, yang gendut-gendut mau disembelih kawan. Kalau yang gendutnya sakit juga nya, heulanya. Ah sakit tuh we, mujur sakit tuh geji. Eta keur parah mau dulu cukup. Eta jeung sakit. Dabi lobake anu kamari ge. Cukup parah mah eta. Sok. Cepan. Ya tah. Udah kos bieu. Itu ka kulor atuh. Oh, harus menghadap ke kiblat. Iya nang mau Jepang ya, Nak. Ah, kudu. Hah? Kudu.
Sembelih kawan. Pesonya harus tajam. Harus tajam, jadi tidak menyiksa kawan. Sesuai aturan. Sesuai aturan. Syariat Islam. Betul. Kalau umat Islam kan. Oke kawan, kita sembelihin dulu. Nanti habis disembelih kita bersihin, baru kita olah. Kerdik kumahakeun ya lur? Direrab. Dibakar. Jadi kawan habis dibubutin, habis dicabutin bulunya. Bulu direrab kawan. Jadi bulu-bulu kecil nanti lalengit gitu lur. Ya. Ya, terus si minyak-minyaknya keluar juga keluar, nya. Gurih. Jadi gurih nanti pas dibaladona kawan. Pokan nama. Weh. Habis diginiin teh dibersihkeunnya. Bersihkan. Dibersihannya. Sudah dibersihin kawan, sekarang lagi dipotongin sama Mang Dulur tuh. Mang Dulur yang jadi chef-nya kawan. Mang Ian mah jadi kameramen aja lah. Tuh, jadi potongin dulu, habis dipotongin baru bikin bumbu dan dimasak. Kita tunggu matangnya aja kawan ya, biar nggak lama-lama. Asak calon Mang Dulur, hayo we dicobaan. Si gagal gitu soalnya tuh mana tuh susah deh. Aduh, mana artinya gurilamnya? Jauh. Hama apa? Tinggali hama. Hama tapi nginahnya. Aduh, tinggali kawan tuh. Alah, kerdik kocek-kocek ke Mang Dulur. Ya, buatan Mang Dulur balado mandarna geus pokona mah nikmat we. Alah. Seger Mang Dulur. Adep. Mantap ya. Pokona mun ieu mun rame 1 juta viewer Mang Dulur ku abi rek digaji. Digaji make rakwa jarcok sabungkus. Lah tutup pula, tutup pula ame asaknya. Ame hipu. Saat, ame saat ame hipu. Kalah ieu anu di luar jiga geus raripuhan ieu. Tingali haji geus ngagoler, cenah geus diganjel ku baso ji kumaha eta ji? Salatri haji mah. Salatri ieu. Salatri atuh, salapan mandar. Edan dagangannya. Aduh, leuseuh langsung nya. Asli leuseuh mah. Si Morgan ta, si Morgan ayeuna mah juarana jagoanana ta, jeung si Puspa ta. Kembang Puspa. Kembang Puspa. Kembang Puspa, kembang boleh. Nikena mocel euy, aduh rada kurang maksimal euy. Digedar teuing ku Mang Dulur. Weh, geus asak lur. Ini saatnya, ini asak berarti nya tandananya. Iya. Wih, hipu teh, hipu teh. Hipu atau hipunya. Udah matang kawan, lihat kawan. Ieu mah geus we. Pokona masih gurilem, gurihnya pelem pokona mah. Sedap. Sedap, sedap Mang Dulur. Sedap. Sedap atuh ieu mah buatan Mang Dulur. Sok atuh dilanjut acara makan-makan sepertinya. Ini nikmat, ini nikmat kawan. Kawan. Topina balikeun atuh topina balikeun. Meh katingali rarai nah, ini mah kita review dulu kawan, daging apa ini? Sepertinya ini daging mandar kawan. Anjay. Sak Mang Dulur. Diawali sama tuan rumah kawan. Madep. Kita makan sok, kawan. Jangan kusenak pakai ini dah. Beko. Lah, potong ya, potong lain. Potong. Mana potong nak? Buntut sapotong. Beda, potong kata. Urang mah potong atawa eta naon? Terus dadana. Nung api. Mana potong? Pangleangan kan Mang Dulur anu rada hipu. Geus kolot lagi ye. Mah haji mah. Mah potong ya. Hayu potong eta. Potong. Hayu potong tah. Tah eta. Wah, mantap. Mantapnya. Dos lo. Siap. Ini mah harus pakai kerupuk kawan. Sok. Kumplitnya, ame haya kriuk-kriukan. Cepayun mangga. Mangga siap sok. Cepayun. Lajangkeun. Biasa ada kameramen mah sok pandiri.
Aduh, kumaha Mang Dulur, kumaha ya? Ngalimet ya. Sep-sepnya ieu sep Mang Dulur tertinggali. Hasil pasakanana. Fluidik mam. Hei. Mantap gitu. Hei, mantap. Hasil berburu, habis capek terus dimasak, terus makan kawan. Ah, geus pokona mah ieu mah ngalimet. Hajar. Ari Atina kamarana nya ada bae. Atina? Aya. Bubuk meureun Atina mah. Sok mian atuh. Sok lajang heula ka abdi mah pandiri. Demi konten ya. Demi konten teu buka kameramen ieu mah euy. Ek di kamera mayana tuh. Salaria. Kedah. Kedah wios. Ih, nah meni mantep ki kawan. Mantap. Iya tuang ya. Sok ayo ah, ye yuk. Ya tuang ah, tuang ah. Sok. Sok ah. Ada adiknya Mang Dulur datang. Nang. Nyoba samunan. Bahasa Thailand keluar langsung nang senagena. Lai. Ngalimet gitu Mang Dulur. Mang Dulur ngalimet gitu eh. Kata lalabna. Ih melintuh tau dagingna ge. Mana ningali dagingna ge tuh. Aduh, sok uap kana tuh. Aing jadi ngeler eh. Karasa aing mun jadi si Iqmal pantesan sok ngeces eh. Pantesan eh kieu rasana jadi kameramen teh. Batur dalar. Ya ngamera. Allah Mang Deni. Duh. Oh, gagal gitu. Jadi meakeun pokeun. Tingali Mang Deni tingali. Wes. Ai sanguna saalit, ai mandarna seueur. Wah, gagal kana mah. Masakan Mang Dulur mah. Aduh, ieu mana teh? Mana utong atawa ieu? Adiknya Mang Dulur tuh. Dia bawa nasi sendiri kawan. Masuk. Bawa nasi sendiri. Aduh. Nang. Nang hunting biar. Ayo hujan kieu. Hujan kieu mah pokona mah manuk waris isuk dol daratang we geura. Menang ieu manuk ieu teh anu. Manuk laut teh anu sagunuk-sagunuk nian. Ieu. Ih, ieu Mang Dulur aya ku nikmat kieu. Manuk kotak finis. Di gorogotan tulangna ge. Kotak finis. Sedap nyong. Jadi hayang dahar. Nyuk deui Mang Nanang ya tingali Mang Dulur. Nasina tapal gering siuk lagi tapal gerina jual mamayu we. Aduh kawan Mang Ian udah enggak kuat ini nahan lapar dan nahan ingin memakan ini. Jadi buat pertemuan kita cukupkan di sini dulu ya. Lain waktu lain kesempatan Mang Ian sambung kembali. Sehat-sehat terus buat kawan, lancar terus buat kawan, sukses terus buat kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat semuanya.